Maca sastra. Carpon karya Ki Umbara tahun 1868. Majar kuring gelo. Pedah kuring igal-igalan jeung ceuceuleuweungan barudak awewe lalaki rame areak-eakan salusurakan. Sawareh pating corowok. Mang Dip-Dip gelo, Mang Dip-Dip gelo. Ari kolot-kolot nu ngaregreg ti kajauhan tekendat garagodeg bangun anu hareraneun pisan. Malah nu narangtungna rada dareukeut mah kadenge ali istighfar nyarebut jenengan Allah. Deudeuh karunya teuing ngora-ngora tur kasep. Ari taeun bet kurang saendan cek bi aning nu nangtung teu jauh bari ngusapan dadana. Tapi kuring teu paduli. Mangsa bodo. Kuring teu rek ambil pusing. Rek disarebut gelo, rek disarebut kurang saendan. Da kuring pribadi mah nikmat pisan igal-igalan jeung tetembangan teh. Padahal maranehna oge mun manggih kabungah jeung kanikmatan teh rea nu sok rerengkenakan jeung hahariringan. Tapi tara disarebut gelo. Komo make disarurakan mah. Naha non bedana jeung kuring pada sama makhluk pangeran. Moal gara-gara kuring igal-igalan jeung tetembangan mun teu manggih kabungah jeung kanikmatan. Kabungah jeung kanikmatan paparin pangeran. Kulantaran kitu kuring teu paduli. Kuring terus-terusan ngigel jeung ceuceuleuweungan. Kuring lain ngaji kosar nya biko nya kasar. Kuring lain ngaji dosar nya bodo nya sasar. Tapi kuring ngaji gosar digogo bari disasar. Ngaji rasa bodo. Ngaran kuring Dipa. Sok di dip. Tileleutik ngaran Dipa teh. Bejana hartina Dipa teh Taimunding. Kungsi ku kuring ditanyakeun ka emak basa anjeunna aya keneh di kieuna. Kieu walaranana teh. Rea jelema nu ngaranna alus upamana Haji Sobar. Tapi manehna barangasan. Haji Makmur. Tapi hirupna kekerehet. Raden Darmawan. Tapi koretna udubilah. Kanu musafir oge kelungusir. Nya kitu deui aya nu nyieun perusahaan rik-rik gemi. Tapi nu bogana nya awun tah nyarucah. Aya nu nyieun ngaran gedong repeh rapih tapi ripuh. Da usaha teu kaur ku pasea. Tah nu matak awak mah dingaranan teh Dipa. Nya Dipa teh Taimunding. Barang kotor, luyu jeung asal manusa. Tapi muga-muga ku make ngaran kotor teh jadi sabalikna. Awak jadi jelma bersih hate. Waktu umur kuring mincak ka 10 tahun emak teh pupus. Sapupusna emak bapa cruk cerek bae. Eta bae nepi ka kuring bujang teh ngalaman 3 indung tere. Ari indung tere teh rereana mah nya kitu. Tapi kuring teu ngaleungitkeun kana kanyaahna. Kuring disakolakeun jeung dipasantrenkeun ngajan ukur tamat sakola desa jeung hatam Quran. Waktu kuring disapih ku bapa jeung indung tere, kuring teu boga naon-naon. Lungah lingeuh teu puguh gawe. Rek tani teu boga sawah. Rek dagang teu boga modal. Hirup di lembur asa sundul dunya asa heureut. Beng kuring indit usaha milu jeung batur usaha kapeuntas ka Jambi. Tapi najan ceunah di Jambi teh rea duit. Ari keur jalma bodo cara kuring mah di mana-mana oge sarua bae. Eta bae dagang es 6 bulan teh ukur boga saongkoseun balik ka lembur. Hiji mangsa kuring diteang ku Mang Haji paman kuring adina bapa. Anjeunna nganasehatan kieu pokna teh. Ditenjokeunana ku emang ujang teh bangun teu maju-maju. Maksud teh tina kahirupan.
Di dieu susah, dipentas oge susah. Kieu ayeuna mah. Turutkeun omongan emang. Ti ayeuna ujang kudu ngisat diri. Ujang geura mersihan awak. Muga-muga Allah maparin pijalaneun ujang mulia. Kumaha carana mang? Hoyong ti kapengker abdi teh. Syukur ari aya karep sorangan mah. Leuwih utama kieu carana. Sakumaha anu dilakonan ku emang. Basa emang keur prihatin kawas ujang ayeuna. Mimiti salila 40 poe ujang kudu mutih. Hartina teu meunang ngadahar naon-naon iwal ti cai herang jeung sangu. Ari sanguna memeh didahar teh tinju heula ku cai. Tamat eta geura mandi di unggal tengah peuting di balong sarta maju ka hareup. Hartina peuting kahiji di balong nu pangdeukeutna. Peuting kadua maju di nu ditueunana deui jeung saterusna. Beuki jauh nepi ka 40 peuting. Omat ulah kapanggih ku jelema. Sanggeus tamat sarta teu aya hahalangan nanaon, ujang kudu nutup maneh di kamar. Ulah kaluar-luar sarta kudu mati geni. Teu meunang dahar, teu meunang nginum saminggu lilana. Mun aya nu sakitu henteu batal insyaallah sagala pamaksudan ujang baris dikabul. Tuluy Mang Haji teh miwarang nyatetkeun babacaanana sarta kudu diapalkeun. Poe isukna oge kuring geus prung ngalakonan papagah emang. Malah matuh oge henteu di bapa tapi di bumi anjeunna. Nu kahiji nyaeta mutih 40 poe tea. Berkah teu aya halangan harungan nanaon. Tamat. Nya kitu deui nu kadua, mandi unggal peuting di unggal balong teh teu kungsi panggih jeung jalma. Kari aya nu beuratna nyaeta ngaringkeb maneh di kamar bari mati geni. Sapeuting, dua, tilu, nepi ka peuting kalima mah ripuh pisan. Panas, bayeung yang, peujit asa direrab. Keselna lain lumayan. Sapeuting teh ngan teu asa 10 taun mah. Titinggalan rupa-rupa, pikasieunneun, pikaseurieun, pikarujiteun, jeung rupa-rupa deui. Tah dina peuting kagenep rupana mah tanaga jeung nafsu teh geus beak. Awak tiis teu panas teu hareudang, teu halab-hab teu lapar, hate manteng ka nu hiji. Titinggalan nu teu paruguh teu aya deui. Langit pinuh ku bentang nu ting kariceup, cahyana aya nu hejo, aya nu koneng emas, kayas, bungur, jeung bodas malati. Ting sirorot maruragan kana sirah. Tiis, nikmat, teu aya babandinganana. Peuting katujuh awak geus teu bisa walakaya, hate pasrah ka nu kagungan. Jempling, teu aya nu kadenge, teu aya nu karasa. Tiis dingin paripurna, suwung. Nu aya ngan kaakbaran anu maha kawasa. Katingal leungeun Mang Haji ngarampa dada kuring, tuluy tonggong leungeunna diantelkeun kana liang irung kuring. Lalaunan awak kuring ngangkat. Pung ngapung beuki lila beuki muluk. Mang Haji katingalna beuki leutik nepi ka lesna pisan. Bus kuring ka karaton Sigrong. Gulang-gulang nu jaraga kabeh marere hormat. Kuring leumpang di tengah-tengah barisan mojang gareulis anu teu eureun-eureun ngawuran kembang malati ka kuring bari rampak ngarawih sorana halimpu angin-anginan. Kuring lain ngaji kosar, nya biko nya kasar. Kuring lain ngaji dosar, nya bodo nya sasar. Tapi kuring ngaji gosar, digogo bari disasar. Ngaji rasa bodo.
Burudul para gegedean nu mapag kuring dideheskeun ka nu boga karaton. Pamegat anu linggih dina kursi gading estu matak serab ningalna. Lain bae panganggona anu hurung herang sarua hejo, tapi pamenteuna hurung mancur pinuh ku wibawa jeung komara. Anjeunna ngahiap-hiap miwarang kuring ngadeheusan. Kuring didiukeun miluh hempak jeung gegeden anu caralik dihandap dipayuneunana. Breng istri-istri teh rampak ngarawih. Pok-pokanana persis seperti anu dikawihkeun ku mojang-mojang tadi. Kuring lain ngaji kosar, nyabiko nya kasar. Kuring lain ngaji dosar, nya bodo nya sasar. Tapi kuring ngaji gosar, digogo bari disasar. Ngaji rasa bodo. Jep nu ngarawih jung raja ngadeg tuluy lungsur nyamperkeun ka kuring. Ceg pananganana duanana nyepeng kana sirah bari deku anjeunna niupan embun-embunan tuluy sasauran ditompokeun kana ceuli. Muga hidep sing jadi jelema soleh keun ku eyang diaping dijaring. Arinya beunta kuring pohara kagetna. Da geuning pada keur ngariung-riung. Kadenge hawar-hawar bapa kuring nyarita ka Mang Haji. Lain atuh Ki Haji, kumaha mun urang inuman citajen bae budak sugan budak teh. Ulah ka kapalang kapan ngan sababaraha jam deui bae. Moal nanaon? Nya kapan sakitu ripuhna. Malah kapan tadi mah sugan teh geus tuluy. Bisi kumaha onam kaka mah sieun katempuhan ku indungna. Ngadenge kasoran bapa kitu kuring maksakeun imut. Atuh da kapan emat teh geus lila teu aya di kieuna. Tapi Mang Haji keukeuh teu mikeun. Najan mikeun oge kuring nu moal daek. Atuh da ceuk kuring ge tadi ayeuna kuring teh geus teu ngarasa labhab, teu ngarasa lapar, teu boga-boga acan parasaan komo make aya kahayang mah. Gledug magrib kawas nu papaheula pada hayang ngahuapan citajen ka kuring. Mang Haji nadahkeun panangan ka luhur bari ngucap alhamdulillah. Saminggu ti harita kuring geus jagjag waringkas deui sakumaha sasari. Saminggu deui ti dinya ka kuring anu ngajak nganemar ka Jambi. Beng kuring indit deui ka Jambi ngadua kalian. Kudu boga duit pohara kuring dipercayana. Kauntungan kawas nu dikedukan bae. Sataun borongan teh kakara anggeus. Kuring balik ka lembur teh rebo ku babawaan. Barang sifat nyamu wal mah wol aya kana 5 koperna. Barang-barang emas perhiasan aya 2 kilona. Duit ngan teu pinuh bae sakoper. Tepi ka lembur ngendek popoean kuring kawin. Kabeh babawaan dipasrahkeun ka pamajikan. Sanggeus misahkeun keur bapa jeung Mang Haji. Itung-itung pamulang tambakana kahadeanana. Malah kaendung tere oge disalinan ka perhiasan-perhiasanana. Pohara ratoheunana. Pamajikan teh kolotteun. Make meuli imah sawah meuli balong oge. Aya 3. Komo domba mah mani gereyak. Hiji mangsa karek pisan aweh salam tas salat subuh. Aya sorak kana ceuli mani atra pisan. Hidep teh lain rek jadi jalma soleh teh ya. Sumuhun ceuk kuring dina jero hate. Rek iraha ngamimitianana ceuk sora eta deui. Raraosan mah parantos nya rarasaan wungkul. Ti poe ieu nya mangga bedahkeun balong nu digirang. Pilihan laukna nu galede tuluy bawa ka pasar. Nitah mawana kanu sejen buruhan bae sing pangarejoga. Mangga ceuk kuring. Sasauran sareng saha Akang?
cek pamajikan nu geus nangtung dipantau musola. Ah, teu nyarita jeung sasaha. Geuning, geus tong rea carita awewe mah anggur sadiakeun ci kopi akang rek ka sawah. Sanggeus dangdan jeung rengseng ngopi, kenceling kuring ka balong der ngabedahkeun dibantuan ku barudak tetangga anu disampeuran sapanjang jalan. Pamajikan mah teu nyahoeun kuring ngabedahkeun teh. Laukna diakut dina karamba ka pasar aya 3 tanggunganana. Nepi ka pasar ceuk nu nalepon kana ceuli teh kudu dibagikeun ka nu teu baroga jeung ka tukang baramaen. Nya dibagikeun aya 2 aya nu 3. Pohara aratoheunana. Narampananana oge rereana bari ngadaregdeg tayohna bawaning ku atoh. Kacipta ku hate manaha teuing narimateunana engke ngadalaharna. Atuh da meureun saumur-umur kakararek ngadahar lauk pungkil. Hate kuring jadi kebek ku kabungah jeung kanikmatan. Lantaran geus bisa mere kabungah jeung kanikmatan ka sasama kaula. Nepi ka eta rasa teh kuring teu katahan deui. Rangkenek kuring igel-igelan jeung ceceleweungan. Kuring lain ngaji kosar, nya biko nya kasar. Kuring lain ngaji dosar, nya bodo nya sasar. Tapi kuring ngaji gosar, digogo bari disasar. Ngaji rasa bodo. Jelma sapasar kabeh ngadeug-deug. Barudakna pating corowok. Mang dip-dip gelo, mang dip-dip gelo. Tapi kuring teu paduli. Sungut-sungutna ieu. Isukna der deui balong nu tengah dibedahkeun. Laukna nya kitu dibagikeun deui. Nikmat rarasaan teh rangkenek deui kuring igel-igelan. Bari ceceleweungan cara kamari. Barudak nu ngeak-ngeak jeung nyurakan beuki rea ti kamari. Tapi nu aratoheun oge beuki rea aratoh bari sadalahar jeung lauk pungkil. Kunaon balong teh bat laukna dibagikeun. Kapan eta teh meunang mealian burayakna oge, cek pamajikan bangun nu keheuleun naker. Na balong saha kitu? Kapan balong urang? Cek saha hah balong urang? Bari ngomong kitu teh ngan gamplang-gamplang bae pamajikan ditampilingan. Bisi teh nyaho eta teh balong titipan pangeran. Nya kitu deui eusina. Urang mah dar maka titipan. Naringal kuring nampilingan pamajikan tetangga-tetangga pating jararit sing eling bari ngarogrog. Tapi nu ditampilingan mah teu naha teu nehe. Ditanya naon nu nyeri oge teu nehe. Ku tetangga kalah karungah ringeuh. Baruk naon nu nyeri? Nyeri kunaha? Cek pamajikan. Rek naraon arandika ka dieu? Cek kuring morongos ka nu araya bari dipelong beungeutna saurang-saurang. Pamajikan kuring. Ih, abong-abong nu burung, tembalna bari teu nglaleos ngajarauhan. Rangkenek kuring igel-igelan bari ceceleweungan. Hate nikmat ku geus bisa ngawarah pamajikan nu geus wani aku angga kana barang-barang titipan pangeran. Tah, kajadian harita nu ku kuring dicaritakeun dina awal ieu carita teh keur nikmatna motah aya telepon kana ceuli. Tuh budak nu ingkud-ingkudan diparieuskeun sukuna anu cacad teh. Kabireungeuh ti kajauhan si Odon anak tetangga budak lalaki umur welasan tahun. Ingkud-ingkudan kalebah dieu. Meureun ti dituna mah rek milu jeung babaturanana ngareak-ngeak kuring. Sakanyaho si Odon teh geus tanpa daksa ti leuleutik. Dampal sukuna nu katuhu teu bisa napak kana taneuh. Tapi nyang gigir nyang hareup ka jero. Atuh ari leumpang teh nya pengkeh nya ingkud-ingkudan. Dan encak sukuna nu katuhu mah lain ku dampalna tea tapi ku gigirna.
Bari terus igel-igelan jeung tetembangan kuring ngadeukeutan gumplukan barudak. Geus deukeut pisan puriak barudak teh lulumpatan bari salusurakan. Kulantaran si Odon mah teu bisa lumpat tarik atuh gaceg wae pundukna ku kuring ditewak. Manehna teh terejalan bari jejeritan. Kolot-kolot anu narangtung bae di kajauhan ayeuna mah ngambreg ngalampeurkeun ting corowok nitah ngalesotkeun si Odon. Persis waktu maranehna daratang ka hareupeun kuring, nu paparahna mah nu rek nulungan, dampal suku si Odon ku kuring diparieuskeun satakerna. Lain saukur ngadarakdak tapi sorana pating belatok. Sada tulang potong. Atuh jalma-jalma anu ngadeugdeug teh pohara rareuwaseunana. Malah rea nu teu jararit. Anehna si Odon mah anu tadina teu terejalan jeung tulung-tulungan oge kalah kacicing. Bangun anu teu nyeri-nyerieun sukuna teh. Bangun teu nyeri-nyerieun sukuna diparieuskeun nepi ka ngablatok teh. Ajaib. Kuring oge da ngarasa aneh. Sanggeus si Odon ku kuring dilesotkeun manehna lumpat cara nu sejen. Sukuna nu tanpa daksa teh ngadak-ngadak cager. Teu beda jeung sukuna anu kenca. Teu beda jeung suku urang. Naringal suku si Odon jadi cager teh nu araya di dinya eueuh nu lemek. Sungutna marolongo nangtang laleur. Ari kuring tuluy igel-igelan jeung ceceleuweungan deui. Atuh dah hate nikmat ku geus bisa nyageurkeun budak nu tanpa daksa anu saumurna jadi pamoyokan babaturanana. Isukna waktu manceran kenceling kuring indit ka pasar da aya telepon kana ceuli ngabejaan. Harita pisan kudu lalajo nu balanja. Datang teh ka pasar nenjo deuker oray-orayan ngantri beas. Awewe lalaki diantarana rea aki-aki jeung nini-nini jeung barudak. Mangkaning dinu panas nongtoreng. Jorojoy hate karunya. Buru-buru kuring asup ka toko beas langganan tret nyieun bon 2 kintaleun. Mayarna kumaha pamajikan. Tara sok teu percayaeun da nyahoeun kuring rea duit bawa ti Jambi. Nu keur alantri ku kuring dicalukan, leut ngabrul nyampeurkeun. Beas nu 2 kintal teh ku kuring dibagikeun. Aya nu 3 leter, aya nu 4 leter, henteu meuli, gratis. Ngan sajongjonan geus amrin. Ningal maranehna aratoheun atrah ka gambar dina beungeut-beungeutna anu sarepa. Hate kuring nikmatna. Hate kuring pohara nikmatna. Rengkenek kuring igel-igelan bari ciceleuweungan. Anu tadi dibarere beas oge komo barudakna bari naranggeui boboko beas teh milu nyarurahkeun jeung maroyokan. Mang Dip-dip gelo, Mang Dip-dip gelo. Datang ka imah pamajikan nganaha-naha. Naha cenah ngabuan beas rea-rea teuing? Keur naon? Teu dijawab ieu. Malah kuring malik nanya, kumaha geus dibayar? Parantos walona. Ku duit saha? Ku artos titipan pangeran. Rengkenek kuring igel-igelan da nikmat atuh ngadenge jawab pamajikan anu sakitu simpatikna. Ngeng telepon kana ceuli. Kudu indit ka tatangga desa nepungan Ki Jaya. Nanyakeun imahna teh imah saha. Ki Jaya teh jelema beunghar jeung pamingpin. Malah beunghar teh nyieun gedong sagala. Sanggeus manehna jadi pamingpin da samemehna mah jelema kokoro nyoso. Kenceling kuring nepungan. Sanggeus pahareup-hareup pok kuring nanya, ieu teh bumi saha ka? Taha kitu? Jawabna morongos. Ah, hayang terang bae. Imah dewek. Ceuk Ki Jaya. Ngeng deui telepon. Jalmana mah tong dina naon? Imahna bae duruk. Kuring ngaleos bari teu permisi acan. Kadenge Ka Jaya gegelendeng, abong-abong nu gelo. Balik deui kuring ngajingjing minyak tanah sakaleng.
menang ngabon di si Bopeng. Bur minyak kukuring diseblok-seblokeun ka imah Ki Jaya. Memeh nu bogana jeung tatangga-tatanggana bisa ngahalangan, geus gur manten kukuring di sudut, seuneu ngabela-bela. Rengkenek kuring igel-igelan, teuing dararasaan teh nikmat teh. Jelma-jelma jeung Ki Jaya lain ribut mareuman seuneu tapi kalah ka ngaraponan kuring. Atuh gedong jeung isina teh ledis jadi lebu. Kana awak mimiti bak bukbek nu nonjok nu neunggel malah aya nu ku batu sagala. Tapi teuing beu teu karasa nyeri. Ulah ngalawan, turutkeun bae ka hayang maranehna, cek telepon kana ceuli teh. Reketek kuring diborogod. Leungeun dibakakeng ditahan kana tangkal buah. Suku dibeungkeut dicangcang kana tangkal jambu. Bari hantem pada neunggeulan. Kuring peureum bari ngahenen. Rarasaan pohara nikmatna. Nyah beunta. Katingal aya polisi tiluan, tukangeunana jelma-jelma nu tadi ngaraponan mani ngaregreg. Udaran panyangcangna tuluy gotong asupkeun kana jeep. Salah saurang polisi tinu tiluan marentah ka nu araya di dinya. Lawan, cek telepon teh kana ceuli kuring. Kuring usik. Bret tambang-tambang nu nalian teh paregat sorangan. Polisi jeung nu araya kabeh arolohok. Areungeheun so teh sanggeus ku kuring ditangtang. Breg maranehna narampak maju ngangseg ngoroyok. Sebrut kuring narajang ngamuk nguwak-ngawik. Nu disepak ngajengkang, nu ditajong ngajolopong, nu dijejek ngajehjer. Batu jeung paneunggel bak bikbek kana awak jeung kana sirah. Tapi taya nu karasa nyeri. Ningal kitu jelma-jelma rea nu mimiti nungtutan lalumpatan. Tapi kukuring terus dibeledig, diubrak-abrik. Dor, polisi ngabekaskeun pistolna. Tapi taya nu keuna, nembak ka luhur meureun nyingsieunan. Ayeuna jelma-jelma birat, malah polisina oge ngalacir. Kadenge jeepna ngagerung baralik kawasna mah. Kuring balik deui ka lembur bari igel-igelan jeung cicileuweungan. Isukna janari keneh kuring ge can hudang-hudang acan geus aya nu pupuntenan. Nyah kuring beunta, ngeng telepon kana ceuli. Turutkeun ka hayang tamu teh, da ieu mah pamimpin bener. Teu mandi-mandi acan, ukur si beungeut, buru-buru kuring nepungan tamu teh ka hareup. Kasampak teh Bapak Bupati geus calik, dicalikeun ku pamajikan tayeuhna mah. Cager Mang Dipa teh, saurna bari ngasongkeun pananganna ngajak sasalaman. Pangestu nun tembal kuring bari munjungan. Tadina mah kuring ka dieu teh rek engke pabebeurang. Tapi lantaran ngadadak aya interlokal jam 7 kudu ka Jakarta, nya maksakeun ayeuna subuh-subuh. Kukuring ge kapikir tangtu baris ngabarubahkeunana ka Mang Dipa teh. Tapi da kumaha da kapaksa teh, cek Pak Bupati. Teu sawios, malah nuhun bae aya kanggo abdi mah Bapak parantos kersa rurumpahkeun ka rorompok butut. Malah tibareto aya maksud nepungan teh basa Mang Dipa kakara datang ti Jambi rek menta oleh-oleh bejana rada mocekil usaha teh. Kaleresan bae abdi teh dipercanten katitipan dunya ku pangeran. Teu benten sareng Bapa kaleresan ku Allah dipercanten katitipan pangkat. Bapak Bupati ngahulang bari unggut-unggutan. Tuluy neuteub seukeut pisan ka kuring tapi bari telemek. Ayeuna kuring nu rea nyaritakeun pangalaman babakunna mah. Dina tungtung obrolan Bapak Bupati ngajak kuring sangkan daek dibawa ka dayeuh. Kulantaran cek telepon oge kudu nurut kana kapalaina, nya kuring daek milu. Si horeng anjeunna teh dikawal ku polisi anu samagreng. Satilu-tilu ngadaragoan dina jeep. Caritana dius kuring milu ka dayeuh. Nepi ka dayeuh kuring diasupkeun kana sel paranti nutup nu gelo.
Poe kaopat kuring ditahan kira-kira pecat sawad ngang bae aya telepon kana Cili. Gera balik pamajikan mamataeun, "Enya kumaha kaluarna da sel di Sosipageuh jeung na mun bisa kaluar oge tina ieu sel moal bisa kaluar ka jalan nu jaraga sakitu ngaregregna. Hayang teu balik, puguh hayang mah. Sok atuh mun peung isuk keneh," ceuk eta sora deui. Jung kuring nangtung ceg kana panto sel digujrag-gujrag. Brai muka, tuluy kaluar nu jaraga bangun api lain pisan. Datang kana panto kaluar golotrak nu ngajaga panto teh mangmukakeun leos kuring ka jalan. Celak kana oplet nu kabeneran keur nurunkeun panumpang saurang. Datang ka imah pamajikan nyarita tas mayar parurugi ka Ki Jaya nu imahna di Duruk tea. Teu dijawab ieuh da kitu alusna. Kebeneran harita teh poe Jumaah. Jelma-jelma anu rek Jumaahan geus mimiti ngaleut rengkenek kuring igel-igelan bari siceleuweungan ngadatangan jelma-jelma anu teu arindit ka masjid Jumaahan. Unggal poe Jumaah kuring sok ngalayeng bae mapayan imah-imah bisi aya nu teu Jumaahan. Nu teu boga samping jeung krepus ku kuring dipangmeulikeun. Mun kabeh jelma-jelma sadesa awewe lalaki kolot budak geus arindit ka masjid hate ngarasa pohara nikmatna. Rengkenek kuring igel-igelan bari tetembangan. Kuring lain ngaji kosar, nya biko nya kasar. Kuring lain ngaji dosar, nya bodo nya sasar. Tapi kuring ngaji gosar, digogo bari disasar. Ngaji rasa bodo. Mangle nomor 200 Juli 1868. Tina sawidak carita pondok Pedalan PT Mangle Panglipur Bandung citakan kahiji tahun 1884 kaca hiji 8 hiji tepi ka hiji 88.